Betapa bahagia hatiku. Aduh, teu daek bere. Aing euy teu boga jang mayar kontrakan kurang 100 ribu deui. Kudu ka mana neangan duit? Ah, geuning si Mang Daus. Di koplok aya. Os kenaon maneh? Kan kamari teh asa boga hutang 100 ribu deui ka urang, Os. Urang butuh euy. Aya jang mayar kontrakan kurang. Hutang anu mana tuh? Ari nu kamari aya poe hutangna mah 100. Keun we urang mah sabaraha wae heula mayarna. Nah, kanyerang ka urang maneh mah. Oh, eta mah teu boga. Balik balik heula lah. Ah, nagih-nagih hutang. Ih, si koplok kalah kanyerang ka urang. Dagoan ku urang mah sia. Si koplok ditagih hutang Pa Daus kalah ka teu pararuguh. Awas ku urang dagoan sia. Pak Lurah ngaruas wae. Eh naon Pak Lurah? Duh, euy Mang Odeng, urang rek minta tulung. Eh si Mang Daus ku urang ditagih hutang. Kalah ka ngamuk dieu teh. Sugan aya lah preman anu bisa dibawa lah gitu pangnagihkeun kok lah duitna mah engkena mah beunang mah. Yang Mang Odeng Eta mah urusan gampang Pak Lurah. Masalah nu kitu mah. Nagih pernagihan. Urang boga balad ngaranna si Eboy. Mujarab eta mah rek nu bangkel ku kumaha ge beunang ku si eta mah. Bisi erek yap ku urang teh diteang si Eboyna. Tah, atuh ari kitu mah heueuh kebeneran. Sok lah pangnagihkeun. Geus lah hasilna mah kok we. Nu penting itu katagih we saya mah. Heuh siap atuh ari kitu mah. Uang pangnagihkeun ku si Eboy. Ke lamun hasil dibejaan. Oh, atuh ari kitu mah. Ulah lila lah, ulah pake lama. Kabeneran boy di dieu maneh euy. Naon wae deh. Iya boy. Urang kabeneran maneh di dieu. Pak Lurah tadi datang ka urang. Ngomongna pangnagihkeun duit. Sangaranna poho aing teh. Di si Mang Daus. Ngan ku maneh mah nu agih nu non boga hutang pararangkel ge beunang ku maneh mah boy. Maneh daek teu? Siap Odeng. Halo Jung boy, ngomongna cek Pak Lurah, lamun hasil duitna keur maneh. Siap. Mana hutang? Aduh, hutang naon? Hutang apa ulah? Aduh, licik. Make jeung mau preman segala rupa. Mana duitna? Lain si Daus atuh lamun kudu dicailan mah. Tempokeun. Ah, ngalawan preman nu kieu mah. Ah. Geukeun. Nunggu. Balik deui pokona mah. Eh, maneh kumaha sia teh? Hasil atuh. Bener sama kabeungetan di tukang lagi teh boy euy. Hasil wae. Menang teu duitna? Eueuh Odeng euy, kumaha? Nah, sia mah tadi hasil teh. Cing ya belah leutik aing teh keur pararusing ye. Poe Minggu ayeuna teh. Pusing kunaon Mang Daus? Pusing buku budak leutik aing teh keur mikiran ye aing aing keur leutik meuni loba nu nyiuman gemes aing pokna teh. Nah, ari geus badag kieu meuni eueuh nu nyiuman saurang urang acan aduh. Poe Minggu ayeuna cuang ulin ka mana nya? Jalan-jalan atuh euy. Ayo atulah cuang jalan-jalan ka mana nya euy. Kela euy haus cuang nginum heula ah. Beak euy, maneh teu kagean heuh? Beak lah caina ogenan. Allah, euy. Caliwura euy. Ayo aing keur Aduh, Pak Lurah, hampura. Maneh budak leutik. Ari rek tatajongan teh. Tetempo heula atuh. Naon abdi mah teu apa? Eh, sia mah geuningan kalah ngalawan. Pak Lurah, tak ieu nu jauhna Pak Lurah. Aing keur bawa tasbih tempo aing. Aduh, aing itu HP aing tuh. Ya kan aing sia. Nah, jadi urang anu disalahkeun ieu teh. Goding hayam. Wah.